Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Baraya YouTuber Wahyu Rai Channel, kita masih bersama Teh Rita Tila ya, Kampolnya, masih bersama Teh Rita Tila yang sangat luar biasa ya, talentnya manggungnya kemana-mana ya, tapi tetap acara nama dina acara ngadu bako onto. Ngadu bako, ngadu bako, ngariung, ye, ngariung onto. Ngadu bako, ada ngadu bako, ngadu bako, jiwa ngadu bako, ngadu bako, ngariung, ye, pulang ngaroko, ngadu bako, ada ngadu bako, ngadu bako, jiwa Terita orang aja gede ya, orang aja gede. Terita tuku abdi ohnya. Jadi Terita tuh talentnya tuh berubah. Dan ngibi kita salah nih mah, ngibi kita salah Terita mah oh orang teh. Jadi gayana, mana di naon teh kulantaran talentnya luar biasa, vokalnya luar biasa. Nyinin wayang jadi. Janten. Jadi. Da ibuna sinan wayang. Oh, jadi kepesininan tuh luar biasa. Kesana Pak. Keliningan. Dua tah, Dua. Katilu juru kawin iku oge. Juru kawi. Terus kawin kacapian oge. Kawi kacapian. Kalima. Calung, sekawin ada calung. Oh, lagi mah di kawin mah calung ge. Ya, calung. Pokoknya terdapat kapungkur teh dikenangan ku Hiroe gitu. Terus nah, Pasan. beberapa album di Degung, di Kawin Kacapian, beberapa album di Keliningan, dan beberapa album di Pop Suna. Teh, sudah berapa album? Tah, Terita Tila teh sudah berapa album sih? Baraya YouTuber Wahyu Rai Channel yang terang. Pasar album cenah gitu nya. Kira ketika kumpul lebih ka ayeuna teh ya kira langkung lah, ya kira langkungna. Berarti tipis lah. Iya, anu zaman kaset heula we nya. Kaset lah kaset, zaman kaset. Kalau tadi ngaguar ini anjing teh subuh gitu sampun lanjut orang beresan gitu rapihan gitu. Orang dicek gitu kan. Aya 25 kaset. 25 album. Tapi kaset yang Tapi kaset heula, kaset kita baheula. Tapi eta naon namanya teh kompilasi masalah seueur aya calung, aya Keliningan, aya Kepesindenan, aya Kawi, aya Gumurang Kali, aya Pop Sunda campuran sebagainya gitu. 25 album. Bayangkeun ku dirinya cool. Ulah hidup wae dirinya teh. Bayangkeun jay, lamun 25 album, kali 10 lagu album baheula mah 10, Pak. Mal aya 12. Berarti geus 250 lagu tanu beredar di masyarakat Jawa Barat. Eta anu bentukna kaset baheula. Karena eta mah geus ku CD, PCD, DVD kitu nya. Tah, terus ka dieuna. VCD beda tipis lah ya. Beda tipisnya. Nyirangan atana ping ngalangkungan ti kaset. Pamieta mah kan akadienakeun di tahun 2010 tahun lah ya. Ya 10-an lah, 10 sampai 15 CD ya. 10 sampai 15 album di CD atau DVD atau PCD gitu kan. Single anu enggal da mah aya album, da mah teh zaman album oge sih. Tah nama single. Single da mah di mana-mana sasaha sana Terita Tila bungkul gitu. Dirinya kan masih singlenya. Abi single. Sorangan gitu. Oh ya Simbayu Ganca. Gitunya. Iya ditaras atunya kan wae. Wah, iya. Iya gela. Beungeut Korea pisan atuh anjir. Korea. Batur mah di operasi atuh yang jiga Korea teh atuh. Ieu mah geus kaset ieu. Glowing Kan loba ditolak ku awewe. Loba ditolak ku awewe. Gitu ge Pak Boy. Naon Pak Boy teh? Playboy. Oke, dari aya single, sabaraha single banyak. Nu paling enggal naon? Single naon tah? Pop Sunda berarti? Pop Sunda nu paling enggal kantunkeun karya Kang X Setiawan. Nanging salurusna paming teu kapegat ku pandemi corona, Rita memang aya ada single 2, tapi memang teu babarengan gitu nya keluarna ya. Single mah kada hiji nya. Iya single kan ya. Single promo aja promo saja. Insyaallah aya hiji lagu sami nuji Kang Amas
anu hiji ciptaan Wahyu Rohe. Terang tau Wahyu Rohe nu mana? Berat. Mana judulna teh ieu? Kanggo anjeun mah telangkung. Tama masih kena disebutkan. Berat teh. Hanas geus muringga ya. Terus lagu eta anu hiji deui? Anu hiji deui mah Mideudeung. Mideudeung. Laguna teh. Saati niang trek ngahiji loba kapisah deui. Terus? Atas. Tapi Padas baraya sadayana panasaran. Tapi anu masih kena haneut mah kamari anu Kang Setiawan. Kantunkeun abdi mah janten bocoran-bocoran anu mah aya 3 lagu. Lamun hayang gumlit menyampaikan apa tungguan heula. Ada proses gitu nya. Tah anu teh aya kantunkeun nya. Terus aya deui nah anu teh Lampung. Aya deui nu Kang Amas Mideudeung. Eta lagu-lagu anu bakal ngahit, lagu-lagu anu bakal ngadeg ngegel kana rasa. Arrangerna sa? Arrangerna Kalian akhir. Ya lahir. Sehat-sehat Kang Yanahe, mugia sadayana sehat keluarga ya. Sehat. Teh Rita. Kang. Manggung ka mana we manggung jay. Soalnya kan manggung teh nya. Anu di Citereup aya. Di Cimahi deket aya. Ranca Ekek aya, Ujung Berung. Aya. Bumi Abi guys di Pangalengan. Oh, sering katanya. Pangalengan? Pantesan hidup. Pangalengan teh kenang ku hidung Sama teh kapoe. Tiris ya. Tiris dari itu. Iku Pak Afrika ngaranna Itu teh. Afrika. Iku legana. Tamureun Jawa Barat mah tos kaubek Indonesia lah ya. Ya, manggung morinya. Manggung mori Jawa Barat, Indonesia, alhamdulillah lah tadi siapa yang tidak tahu siapa Rita Tila. Bener teh kan Iko? Luar biasa ya. Jadi para YouTuber juga pasti mengenal siapa Rita Tila. Manggungnya Jawa Barat, Indonesia sudah dikubak. Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang gigi pakai. Nah sekarang yang harus ditanya itu ke luar negeri itu kemana aja? Taeta nomor 5. Keluar negeri kemana aja? Disingkat ya? Ya, tapi sin sombong abi teh kumaha tuh. Tapi kan untuk motivasi kepada pemula-pemula seniman-seniwati anu bereng gitu motivasi eta lah. Sata cenah ngaturnuhunkeun kangge ka Disparbud Pariwisata Jakarta. Oge hatur nuhun kangge ka Disparbud Provinsi Jawa Barat. Oge teh hilap ka sesepuh Kuring juga lah oge pangpangna paling seringna sareng Samba Sunda. Intinya 5 benua alhamdulillah rezeki Allah Rita atos ngebekas. Barangnya YouTuber Wahyu Rohe. Saya juga sering ke luar negeri sama Rita Tila. Rita Tila sama saya sama Rita Tila gitu kan. Sering. Saya sama siapa? Situ mah sama itu gitu. Tapi nanti ada cerita sedikit tentang Rita Tila dan Wahyu Rohe. Tapi kayaknya Pak Wahyu lupa deh gitu. Kayaknya di luar. Kayak di luar. Pokoknya gitu tanya manggung nanti memang jelas ke luar negerinya sering ya. Termasuk dengan saya dulu ketika saya bekerja di Disparbud Provinsi Jawa Barat ya. Pokoknya sering sekali gitu. Jadi yang berikutnya ada ditulisnya di dirinya. Tuh. Iya tah. Rita Tila kan bisa melesat ya. Panggung kemana-mana terutama di Jawa Barat di Wadah Babsuna Serang Kecapian Jaipongan dan Keliningan. Manajerna saha eta nu ngurus. Nah kudu aya manajer. Saha manajer mana? Pemirsa kadebaka Wahyu Rohe Channel. Dah uninga. Nalika Rita Tila tahun 2008 2007 bahkan ke sanahnya kantos di manajeran ku Wahyu Rohe.
Oh, saha oyeur teh? Duka gitu tuh. Karagot ke mata. Tah, margi Kang Wahyu Rahe sering ke luar negeri. Dugi ka 3 tahun. Waktu lami kata mah. Lami ke Australia, ke Jerman 2 tahun. Manya artisnya diare-arekan. Ya, tadinya Rita belajar berjalan dulu sendiri. Ta saparantos ngadahup ka si Samuan. Si Samuan. Si Samuan. Kela si Samuan itu sahanya masih tetap di Wahyu Raya Channel di acara ngadu bakok. Samuan saha urang guar ke.